Tafsir Jalalain Surat Al-Ma'idah. Surat Al-Ma'idah. Ayat 76. Surat Al-Ma'idah ayat 76. Ayo anak-anak santri yang masih ada di luar, yang masih ada di Kobong, diharap semua masuk ke masjid. Jangan ada yang ketinggalan di luar masjid. Ayo masuk semua, anak-anak santri semua masuk ke masjid. Jangan sampai tertinggal ngaji di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Qul ucapkeun ku anjeun. Qul ucapkeun ku anjeun. Qul ucapkeun ku anjeun. Ata'buduna. Ata'buduna. Naharek nyembah marane. Naharek nyembah marane. Ata'buduna. Naharek nyembah marane min dunillahi tisalian Allah tisalian Allah min dunillahi tisalian Allah ay ghairihi tegasna salian Allah tegasna salian Allah ay ghairihi tegasna salian Allah makana perkara makana perkara makana perkara la yamliku anu henteu ngamilik eta perkara anu henteu ngamilik eta perkara la yamliku anu henteu ngamilik eta perkara lakum pikeun marane lakum pikeun marane lakum pikeun marane dharron dharron kana kamadaratan kana kamadaratan dharran kana kamadaratan wala naf'an jeung teu ngamilik kana kamangfaatan jeung henteu ngamilik kana kamanfaatan wala naf'an jeung henteu ngamilik kana kamanfaatan wallahu wallahu ari Gusti Allah ari Gusti Allah wallahu ari Gusti Allah huwa huwa mantana Gusti Allah mantana Gusti Allah huwa mantana Gusti Allah as-sami'u as-sami'u eta anu maha ngadangu eta anu maha ngadangu as-sami'u eta anu maha ngadangu li aqwalikum kana sapirang-pirang omongan marane kana sapirang-pirang omongan marane li aqwalikum kana sapirang-pirang omongan marane al-alimu al-alimu Qur'anu maha uninga Qur'anu maha uninga al-alimu tur anu maha uninga bi ahwalikum kana sapirang-pirang kalakuan marane kana sapirang-pirang kalakuan marane bi ahwalikum kana sapirang-pirang kalakuan marane wal istifhamu jeung ari istifham di dieu jeung ari istifham di dieu wal istifhamu jeung ari istifham di dieu lil inkari eta tetep pikeun makna ingkar eta tetep pikeun makna ingkar lil inkari eta tetep pikeun makna ingkar kul ucapkeun ku anjeun kul ucapkan ku anjen kul ucapkan ku anjen ya ahlal kitabi ya ahlal kitabi hei ahli kitab hei ahli kitab ya ahlal kitabi hei ahli kitab al-yahudi al-yahudi tegasna kaum yahudi tegasna kaum yahudi al-yahudi tegasna kaum Yahudi wan-nasara wan-nasara jeung kaum Nasrani jeung kaum Nasrani wan-nasara jeung kaum Nasrani la taghlu la taghlu ulah leuleuwiheun marane ulah leuleuwiheun marane
La taglu ulah leleuwiheun marane tajawazu tajawazu tegesna ulah ngaliwatan marane tegesna ulah ngaliwatan marane tajawazu tegesna ulah ngaliwatan marane al-hadda al-hadda kana batas al-hadda kana batas fi dinikum dina agama marane dina agama marane fi dinikum dina agama marane uluwan uluwan kalawan ngaliwatan batas kalawan ngaliwatan batas guluwan kalawan ngaliwatan batas ghairal haqqi ghairal haqqi anu henteu bener anu henteu bener ghairal haqqi anu henteu bener bi antadau surahna ku ngahina marane surahna ku ngahina marane bi antadau surahna ku ngahina marane isa isa Nabi Isa alaihi salam Nabi Isa alaihi salam bi Isa Isa ka Nabi Isa alaihi salam au tarfa'uhu atawa ngangkat marane atawa ngangkat marane ka eta Nabi Isa ka eta Nabi Isa au tarfa'uhu atawa ngangkat marane ka eta Nabi Isa fauqa haqqihi diluhureun hakna Nabi Isa diluhureun hakna Nabi Isa fauqa haqqihi diluhurun hakna Nabi Isa wala tattabi'u yang ulah nuturkeun marane wala tattabi'u yang ulah nuturkeun marane ahwa'a qaumin kana sapirang-pirang kahayangna kaum ahwa'a qaumin kana sapirang-pirang kahayangna kaum qad dallu anu teman-teman geus sasar maranehna kaum qad dallu anu teman-teman geus sasar maranehna kaum min qablu ti samemehna bi guluwihim ku sabab leuleuwiheun maranehna bi guluwihim kusabab leuleuwiheun maranehna wahum jeung ari maranehna kaom wahum jeung ari maranehna kaom aslafuhum eta karuhun maranehna Yahudi Nasrani eta karuhun maranehna Yahudi Nasrani wa adallu jeung geus nyasarkeun maranehna maranehna kaom wa adallu jeung geus nyasarkeun maranehna kaom kasiran kanu loba minan nasi di manusa minan nasi ti manusa wa dallu jeung geus sasar maranehna kaom wa dallu jeung geus sasar maranehna kaom ang sawa'is sabili tina jalan anu lempeng ang sawa'is sabili ang tariqil haqqi tegesna tina jalan anu benar ang tariqil haqqi tegesna tina jalan anu benar wassawa'u jeung ari lafad as-sawa'u fil asli dina asalna al wasatu eta siger tengah wallahu a'lam bissawab ilahil marji wal ma'af.